Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tepang deui sareng urang duaan. Sareng Adinda Kesya Rakila Jihan cenah. Tah, gaduh tatarucingan deui cenah nya nya. Ya, sok atuh tatarucingan naon? Yang tadi nu pertanyaan Oh, teh. Sok. Ikan apa? Hewan apa ya ini mah, ikan apa yang selalu makan telur salmon? Ikan lapar. Ikan kejam, ikan sadis. Ah, Terus iya atuh ikan ajab. Ah, ikan ajab kan ikan ajab dah lain. Naon atuh? Lalu lalu Naon? Heni barbus. Hah? Ikan heni barbus. Ah, ikan naon teu apa eta mah. Tuh, wan aya di tek lipit. Teu apa nyalurnya ikan naon teh? Heni barbus. Ikan Hendy Barbus cenah bray. Lur apa tuh? Si mah teu apa lah eta lalajuan budak cenah tidak detektif petnya. Lain pet. Naon? Pit. Oh, detektif pit. Sok naon itu tarucingan ah. Tong nu hese atuh jawaban teu ngarti teu paham ya. Nah, ikan apa yang berkilau? Ikan naon nu berkilau cenah bray. Ikan nu karek mandi, Lain. Ikan nu karek dibedak, Lain. Ikan ah teu nyaho ah naon? Ikan apa? Jawabanna ikan Koreo perca herti. Ah. Lauk naon eta satulur euy. Tapa nyelurnya heuh tapa kieu teuing barudak nyaho ti mana nya teu apal ah eta mah. Yang gampang atuh jawabannya ikannya yang tahu ikan mujair, ikan mas. Ya Ikan, tuh, ikan apa yang cantik? Ikan apa yang cantik? Ya, gampang. Ikan ikan naonnya? Ikan nu beres di salon. Mana calon gitu oge. Naon atuh? Ikan hias, soy. Kan gampang aja. Ikan hias. Ikan hias cenah lur. Heeh, sok naon deui atuh? Naon deui tatarucinganna? Ini pertanyaan paling sulit. Udah tahu gak? Naon? Apa? Yang itu teh gini. Kenapa? Jangan dulu dijawab ya. Heeh. Ini mah, saat malam aku berjalan dengan tiga kaki. Saat siang, saat pagi aku berjalan dengan empat kaki. Saat saat pagi aku berjalan dengan dua kaki. Saat saat siang aku berjalan dengan empat kaki. Kuda. Kucing. Manusia. Hah? Nah, manusia, manusia cenah lur, jawaban lur. Naon? Nah, kenapa manusia? Kan kalau masih bayi teh merangkak jadi pakai empat kaki. Oh, terus? Kalau udah besar teh kan itu dua kaki. Jadi jawabannya dua kaki mata. Kalau udah tua kan tetap dua kaki tapi pakai tongkat jadi tiga. Oh. Gitu cenah lur. Paham tuh lur. Pahamnya lah. Sok naon deui? Ada lagi? Tatarucinganana. Bentar. Geran ayah tuh. Ayah mah nggak punya. Heeh. Ieu masih keneh moyan nyalurnya lumayan bari moyan bari ngawangkong lah gitu. Ikan. Nih. Oke, sok ada lagi nggak? Ada mah ada. Apa? Cabe-cabe apa yang warnanya ungu? Cabe-cabe apa yang warnanya ungu? Cabe-cabean. Apa? Apa? Mana? Cabe hejo. Cabe hejo. Ya. Betul. Aku nanyanya ungu bukan hejo. Dan ada yang ungu. Mana yang ungu? Mana yang ungu? Apa ini, Kak? Oh iya, cabe apa itu? Data apa ya mah tuh? Oke, eta cenah lur, cabe hejo lur. Cabe ungu, cabe ungu, cabe ungu. Aku geura teh nyaho nama cabena. Heeh, nggak tahu nama cabe tapi warna ungu cenah lur. Sok naon deui atuh aya deui teu? Ini satu pertanyaan yang paling sulit. Pertanyaan hiji deui nu paling sulit cenah lur, naon? Siapa lawannya singa yang paling ganas? Oh. Siapa lawannya singa yang paling ganas? Kancil. Yang suka mencuri. Kancil yang nakal. Atuh ieu mah lain aya kancil. Naon atuh? Da teu buas atuh. Ieu mah da ganas. Oh, yang ganas berarti cau. Kesemak. Lain. Naon atuh? Talek, talek, talek. Apa? Apa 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 apa? Obatnya Hah? Harimau. Oh, iya. Kan ganas sama ya. Tapi gak saling. Iya. Aduh, bayar. Kumaha aya keneh teh, Cak? Hah? Masih ada nggak tatarucinganana? Masih ada mah masih, cuman ini mah yang terakhir. Sok apa? Ini paling susah, siapa orang pertama yang di sini yang nyiptain HP, yang di dunia, di negara lain yang nyiptain kapal. Siapa orang pertama di luar negeri, di dunia yang nyiptain kapal? Aku aja gak tahu. Ayah mah tahu. Apa? Amun teu salah mah nya, Lur, The Wright bersaudara namana teh. The Wright? Wright namana teh, tapi bersaudara duaan. Wright, yang Heeh. Enggak, pokoknya nama akhirnya teh Wright weh, keluarga Wright pokoknya namanya, Lur, nya, mun teu salah mah gitu. Gitu. Tapi Orang pernah dari negara mana? Orang mananya? Jerman atau Inggrisnya, Lur? Pokoknya orang Eropa lah. Kalau Eropa aku gak suka, kalau Inggris aku suka. Jadi bikin kapal teh, Cak, cuman bisa terbang berapa menit, jatuh lagi, jatuh lagi. Tapi itu pertama kali dibikin. Berarti hebat atuh, walaupun Hebat kapalnya banget. kayak Oh, itu ada bayi, nanti kita lihat ya. Masih ada nggak tatarucingan anak? Udah gak? Nggak ada ya. Besok lagi lah. Besok deh cenah, Lur, urang tuluykeun deui videonya tatarucingan bersama Adinda Keisha Rakila Jihan. Say hi dulu atau say itu dulu apa? Sok apa dulu tadi hilangnya? Tong hilap baraya. Apa? Jam 12 jadi patung. Eh, cepet atuh, cepet beres. Tuh kamu lihat bayi. Jam 12 jadi patung, jadi patung kayak aja yang bilang. Sok apa? Kayak aja yang bilang. Nah, nuhun terus ditonton videona, tong dihilap di subscribe channel channelnya. Dadah dulu atuh. Dah. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.